parawan kudu eling ieu zaman geus ti guling bukti ayeuna loba maling maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang ngapamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan sapeting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan datang mah teguran kabeh kabage itu pada lagu nanti masing-masing kiai doang nu teu butuh ku kiai da anu paeh make ke kiai nu disiaran bener teu nu ngamandian mayit kiai nu ngaboehan nu nyolatan nu ngagotong astagfirullah wah pelecehan ya pelecehan nyiksa sia maka kiai itu geus capek nu digotong innalillahi sentimen nu ngagali kubur cekek sakalian ke sia nu dikubur kawalat sia kiai mau teh lah sanu nguruskeun mayit sia kiai mah ulah maot karak gering ribu sarerea nu bisa ngamandian mayit teh ku mayit dilelep-lelep kakulah leuheung anakna sugih cek anakna geus bangke abah bau teu dimandian taikeun kana mobil bawa ka mana steam mayit disetim sekalian seuseuh huluna giles butuh ku kiai butuh doakeun sing paranjang umurna para kiai Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Fasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu li utammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Ka operator sound system supaya bassna dikurangan ieu ngegeber teh nya teu geunah ngomong ya. Mana operatorna di mana? Coba dikondisikan ulah ngebas teuing ehona dikurangan kak ulah make eho lah supaya genah vokal lain kori ieu mah lain jang nyarita ulah make eho ulah pengatur waktu penata acara tangeunah atuh tadi kieu nya pengatur waktu penata acara nu sim kuring dihormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar masyarakat kampung desa Senang Hati, keluarga besar DKM Musholla masjidna dia masjid naon Jami'atul Muttaqin. Alhamdulillah hakikat izin Allah
ya acara bisa terlaksana wasilah sababiyah aya proses nu dilewati ku para panitia. Naon prosesna? Aya perjuangan jeung pengorbanan masyarakat berikut para panitia. Naon perjuanganana? Geus kebel ya panitia nyirian tanggal aya ngondang asa Mubarok eta perjuanganana untuk sapoe ieu daftar hampir satahun untuk online deh henteu dalain ojol aing mah. Alhamdulillah disusul ku pengorbanan. Non pengorbananana harta, tenaga, pikiran. Harta dikorbankeun aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kamera. Jujur ieu lain nu panitia, ieu nu batur. Geuning dipake di dieu pan dibayar. Make harta jamaah, harta para panitia. Ting lunas ting encan eta. Encan atuh sarua engge sarua. Tenaga dikorbankeun. Masyarakat, para pemuda, para santri, ibu-ibu milu ngorbankeun tenaga. Nggak bebenah ya tempat supaya nyaman ya nu hadir. Bahkan make kena etana pot kembang make dibawa ka dieu ya. Padahal make tenaga ngajingjingna itu. Dikorbankeun tenaga, pikiran dikorbankeun. Sieun Syekh Mubarok teu datang, panitia ribet eta sirah. Haji Jahid di teleponan bae. Aya naon? Abo guys kadede korban pikiran. Sieun Syekh Mubarok teu datang ti kamari keneh panitia geus nge-SMS-an kaji ulah poho 3 poe deui. Heeh penting kaji rek ini jam baraha bebas lah. Sebab gula di penting dicarita penting tadi dicarita langsung balik nginep di Haji Jahid di Tapos nyampe jam 2:30 parat ke subuh sare subuh sare bablas jam 8 dihudangkeun dia da cek Haji Jahid 5 menit genepi sehoreng 5 kali 10 ya ka dia kitu nyaritana Haji Jahid mah. Alhamdulillah begitu datang panitia kula datang alhamdulillah rasa bunga naon sababna khawatir sabab ieu muludan lain hajat pribadi hajat masyarakat. Lamun geus balik kaitan jeung masyarakat biasana tereh kena ku fitnah. Ketika aya kekecewaan masyarakat kabagi dua, aya nu pro aya nu kontra ka panitia. Ketika aya kekecewaan kori teu datang bubalik teu datang panitia anu dikekesek. Anu pro maka panitia ngupahan bae sabar ieu mah ujian ti Allah tapi nu kontra lain deui bebeakan mah hidona. Kula mah teu percaya saya teh jadi panitia mungkin cenah duit DP na dihakan nyieun fitnah ka mana-mana bebeakan geus mah hido teu mayar pisan deui teu miluan mayar aya nu kitu di dieu. Hah aya suudon sia ulah suudon ieu keur muludan ieu ulah teu meunang kula mah yakin di dieu mah eueuh nu ngaku kabeh ge mikirkeun alhamdulillah sehingga ya acara bisa terlaksana. Tina perjuangan jeung pengorbanan dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia. Naon bungkusanna Asep? Peringatan Maulid Nabi Muhammad. Anu mana eusi eta bungkusan teh naon? Pangajian. Ieu eusina bungkusan. Pangaosan. Disebut pengajian tina kalimat pangajen. Naon hatina pangajen? Harga. Disebut deui ieu pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hatina pangaos? Harga. Cocok jeung jaminan. Sisa jalma nu ngalengkahkeun sampean berangkat ka majelis taklim ngariung jeung para ulama para kiai balikna menang ilmu menang doa insyaallah eta jalma-jalma nu balik ngaji menang jaminan ti Allah bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin amal amin kenceng mantau henteu pengajian gigireun imah pura-pura teu nyaho aya nu kitu aya nu kitu salaki sia eta nu kitu yang dibahas lalaki lain ibu-ibu urusan pengajian jeung ibu-ibu mah kecil naon sababna kula lain muji hareupeun ibu-ibu ibu-ibu tuh paling rajin ngaji
Isuk-isuk kayak pengajian datang ibu-ibu mah padahal di imah lumpuk pagawean sesehana numpuk kayak nyeseh mah balik ngaji aya nu kitu Bu tah dengekeun pepen kadang aya ibu-ibu nekat ke pengajian mamawa seseuhan ek nyeseh kiai meureun ya nu disindiri lalaki nu susah dibawa ngaji majelis taklim gigireun imah pura-pura teu nyaho kunaon ka penting teh hadir jamiahan penting rutinan minggonan ngabahas fikih lah di imah ge kadenge ieu hei teu cukup ku ngadenge lamun hayang jadi harga kudu aya perjuangan jeung pengorbanan naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah menuju majelis taklim naon pengorbanan anak rela ngariung di majelis taklim jeung para ulama para kiai ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah balik ngaji insyaallah jadi harga di hadapan Allah itu teu cukup ngadenge supaya jadi harga kudu aya perjuangan macam ditajong dia naon dikumpulkeun cai herang kabeh atuh itu aing dianggap akuarium gitu ya cik nu hideung atuh teh eueuh nu kiruh di dieu eueuh astagfirullahaladzim dianggap akuarium ya herang deh kabeh atuh geus metong dibawa aya ieu sugan teh nu datang teh nu kiruh itu nu bodas atuh kudu komplit aya sasajen kula mati lu inuman cai herang kieu nu kadua cai kopi hideung nu katilu susu di jalur waktuna ti isuk nepi ka jam 10 biasana cai herang ti udang sare ti jam 10 nepi ka magrib eta kopi hitam ti magrib nepi ka isuk deui susu anu ujungna hitam heuh maksudna susu di kopian astagfirullah ih ngareres urang dieu ih amit-amit Bu lamun jeung ibu-ibu pengajian sukses bae eueuh kacapek isuk-isuk lohor penting ibu mah hadir bae ieu nu susah lalaki rutinan minggonan ih takula di Cikampek lamun ngakeun pengajian rutinan minggonan tilok undang bapak-bapak olok undangan disebarkeun 100 ka bapak-bapak undangan ngaji nu datang 5an aki-aki kabeh nu 4 sare nu hiji batuk memagahan karpet di majelis mending undang ibu-ibu cukup 2 undangan ka 2 kampung nu datang 2000 hebatna ibu-ibu ngan olok kejo amin eta resikona bikang teh tekop nyang hareupan kadaharan teu ngitung menit detik ke beak jeruk cau asal diasongkeun geus leungit jeung piring-piringna eueuh menyuguhan bapak-bapak mah awet jeruk cau bapak-bapak makararieu bae eta luak lieu modus eta teh neuleuh batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku bapak-bapak sok teu percaya kodok na kantong calana bapak-bapak pasti aya cau cauna menang mesek deh cau raja bulu bo doakan dia pengorbanan para panitia jamaah orang senang hati baik hartana tanagana pikiranana sing jadi tabungan amal soleh sing jadi sabab naon asep sabab Allah nurunkan rezeki anu teu disangka-sangka jang urang dieu istanzilur rizki bis sadaqah aya nuzulur rizki bis sadaqah undang rezeki Allah supaya turun kunaon diundangna ku sedekah makana teh istilah jelema rajin sedekah jadi sangsara teh aya Rasulullah mau ngabohong mana qasamalun min sadaqatin bal yazdad harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru bakal ditambah ku Allah tak mudah-mudahan ya ekonomina rezekina usahana tanina dagangna nu jadi karyawana ya urang diusus nu halal hadir kabeh mudah-mudahan sing leuwih dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala buat bekal ibadah ke Allah Subhanahu wa taala bilusus para alim ulama para kiai para asatid guru-guru urang sadana usami nafahati di haflah mubarakah anu kusim kuring dihormat mudah-mudahan doakeun para ulama para kiai sini paranjangkeun umurna si paparinan sehat wal afiat dibarokahkeun ilmuna digarampangkeun milik rizkina dipaparinan turunan saroleh salehah
anu mampu teruskan perjuangan anak, amin ya Allah ya rabbal alamin. Penting doakan para ulama, para kiai, anak-anaknya sing jadi ulama deui, terutama nu marasantren anak urang sing ngarasil jadi ulama. Naon sababna khawatir ari geus ku zaman ayeuna dunia ieu bangunan Allah geus arek rugrug rek ambruk. Naon sababna ieu bangunan paku-pakuna geus diangkatan ku Allah, pamageuna geus dicabutan. Secara zahir pamageuh dunia gunung geus sing beledak nungtut hiji-hiji. Secara batin pamageuh dunia ulama-ulama ahli ibadah, ahli ilmu geus diwafatkeun ku Allah. Ribuan jelema bodoh paeh moal jadi musibah, tapi hiji ulama wafat bakal jadi musibah. Ilmu tauhid moal leungit, tapi ulama-ulama ahli tauhidna anu diwafatkeun ku Allah. Ilmu fikih tata cara ibadah moal leungit, tapi ulama-ulama ahli fikih ahli ibadah anu diwafatkeun ku Allah. Ilmu tariqah, ilmu tasawuf moal leungit, tapi ulama-ulama ahli tariqah, ahli tasawuf, ulama-ulama anu diwafatkeun ku Allah. Tinggallah jelema-jelema bararodo di Indonesia, mulai nyesal tina kabodohan. Hayang salat teh nyaho ilmuna, hayang wudu teh nyaho ilmuna, hayang ngaji Quran teh nyaho ilmuna. Nyiaran ulama sepuh geus teu araya, kiai sepuh geus teu araya, rek nyiaran ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke sing koceak dengek ceurik balilihan bahwa ning ku hayang ibadah tapi eueuh ilmuna. Makanya doakeun ieu para santri nu marasantren sing istiqomah. Lamun santri istiqomah ti ayeuna yakin dina hiji waktu, hei santri anjeun anu bakal jadi ulama-ulama Allah di Indonesia. Amin. Engke jelema bodoh lieur neangan ilmu ka ditu ka dia susah. Ulama sepuh geus aya, kiai sepuh geus aya, rek nyiaran ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke ka santri-santri nu ayeuna nu insyaallah engke bakal jadi ulama-ulama Allah. Amin ya Allah ya rabbal. Doakeun anak urang nu marasantren sing istiqomah. Belosus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri nu sami gusim kuring dihormat. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipayun mangga pangluhung kalbu kajembaran manah puji nu jadi panghias ati urang pentonkeun ka Maha Suci. Pujian nu jadi panghias rasa urang sanggakeun ka Maha Kawasa. Werehing detis wancur mustari ninggang mangsa nulugina. Takdir teu tiasa dipungkir, kadar teu tiasa disinglar. Jauh-jauh di jugjug anggang tir Karawang di teang ngaleut keungkei gaban dalet ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bonggok ngeroyok di haflah mubarakah teh sanes keur nyuk curug ilmu panemu ngalap pangabisa supaya bisa ngeronjatkeun iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Rahmat salam kalujengan bagi tetap salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna, khusus orang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kenging syafaatul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya nu ngabantu teu kipas, aya nu kipas teu panitia, aya nu boga kipas teu, mungkin siang, mungkin hareudang, mungkin lekep teu kuat ya kulaya. Mual kebel gura ceramah ieu mah. Hiji bae di dieu geura pengertian geura. Samaruk teu hareudang ieu nu caricing di dieu, hareudang itu kunaon teu ngararomong ieu nya. Kudu aing wae nu protes ieu teh. Teu kudu isin-isin jang kepentingan sarerea ieu. Da kipas diri lain jang aing, lain jang sarerea. Maaf panitia kipas mun eueuh balik ke lain ka Cikampek nyokot heula. Ngelak kebitu kuat ya sataranjang piraku yang ceramah ya. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Janguatan keyakinan jeung keimanan urang, pamadegan urang termasuk. Yuk dina melalui peringatan Maulid semakin kuat urang akidah urang dina Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin. Ayeuna teh geus loba jurig ngiluwuri setan milu mijah. Mamake pakaian Islam ngaku-ngaku Islam di ditu we Kak tong dihareup. Atuh degeting kula nu asup angin ke di ditu bae diburi teu penting diputerkeun jadi kabagian sararea ulah deukeut teuing asal aya angin bae kitu ulah ieu teh da kula ceramah bari kekian piraku sebel deh
ibu hadir geber-geber aing kekian atuh deh. Nah diputar supaya kebagian sarerea. Nah ademnya ayah adem tadi atuh ngomong. Bo ayeuna teh geus loba kajadian juri kiluhuri setan milu mijah memakai pakaian Islam ngaku-ngaku Islam asup ke lemur-lemur umat Islam tapi hati-hati jeroanana rampung-rampung iman rek ngajurkeun iman jeung akidah. Sok sanajan nyana ngomong-ngomong ada gangkeun saya juga ahli sunnah wal jamaah tapi ternyata jeroanana ahli salah wal gagabah. Ngaku ahli sunnah wal jamaah karena muludan ngaharamkeun keneh ti mana mimitina eta. Keluar YouTube na ceramah-ceramah na aya geus nyebar hinaan kana muludan ti manehanana naon bahasanana cenah daging kotok daging kebo daging domba nu dipasak nu digoreng nu diolahkeun disuguhkeun ka jalma anu muludan make eta daging kotok daging domba daging kebo najisna sarua jeung najis babi pan eta lain penghormatan lain ngajak musyawarah jelema kitu ngajak ribut eta padahal cek ulah kieu sia teresep mah cicing bae ulah ngaganggu kanu resep jujur urang nu beuki muludan tilok ngahina kanu teu beuki tapi nu teu beuki ngahinaan we unggal poe atuh urang ge boga dalil boga hujah aya sejarah urang ge bener teu makana urang jawabna ayeuna bisi urang kapangaruhan kudu kararitu memang perayaan muludan bid'ah kitu Asep nya ai perayaan doang kieu mah teu aya ti nabi. Can pernah Nabi ngumpulkan jamaah umat Islam di Mekah ngayakeun perayaan maulid make tenda make panggung make sound system can pernah logika sejarah bae atuh Nabi rek nyawa tenda ka mana harita can aya ngan peringatan mah geus aya kumaha ieu teh atuh perayaan jeung peringatan beda setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Peringatan kumaha macakeun tareh Nabi sering di zaman Nabi nyaritakeun maulid Nabi sering di zaman Nabi bahkan Rasulullah nyaritakeun kejadian kelahiranana di payunan para sahabat itulah peringatan teu bid'ah peringatan bahkan hebatna maulid Nabi na can lahir geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu agungna maulid Nabi na can lahir tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa maulid Nabi ngan pedah teu make tenda teu make panggung salon da can aya jadi peringatan mah geus aya ai perayaan anak can aya ari ieu atuh kategori naon ieu ieu teh kategorina perayaan ngan di jerona aya peringat ai perayaan teh dirayakeun dibesarkeun nu teu aya diayakeun tadina eueuh tenda diayakeun da bubar ge mulu dan dibongkaran deui ieu teh ngan jerona ieu perayaan aya peringatan naon Asep aya peringatan teh aja nu diinget-inget aya nu diingetan jeung aya nu boga ingetan eta makna peringatan ayat 3 hiji aya nu diinget-inget sanu diinget-inget Kangjeng Nabi Muhammad sing semangat ngajawab sholawatna atuh ngaku cinta tapi sholawatna eueuh ya Nabi Muhammad jadi mana peringatan ayat 3 hiji aya nu diinget-inget sanu diinget-inget Kangjeng Nabi Muhammad nah Nabi kudu diinget-inget hiji supaya tambah cinta iman urang ka Kangjeng Nabi nu kadua kunaon Nabi kudu diinget-inget nu kadua supaya urang mampu nyontoh kana akhlak ibadahna Kangjeng Nabi Muhammad nu katilu kunaon Nabi kudu diinget-inget supaya urang mampu nyontoh kana akhlak mulia bermasyarakatna Kangjeng Nabi Muhammad nu kaopat nah Nabi kudu diinget-inget supaya urang diinget-inget ku Nabi engke di yaumil mahsyar menang syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad hiji makna peringatan nu kadua makna peringatan naon Asep aya nu diingetan sanu diingetan urang nu hadir nah urang make kudu diingetan sabab urang marumasa sok jadi jelma pohoan bener teu tahun kamari aya muludan di aya kiai ngabahas naon poho kitu geus tong kebal ngahulang segala rupa simpel wae ngebahas naon pohoan makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari pohoan
kan lumayan boga dalil goler. Bisi jelema anti muludan nanya, kak kamarana ngabring muludan beuki kene muludan beuki naon dalilna pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enek. Atuh aja nu kitu mah tong loba ngadu dalil ka bobo sungut. Eta beuki mah teu beuki wae, tolong mampu saling menghargai perbedaan. Betul. Anda senang syukur, gak senang diam. Da urang gak aya sejarah na kigian teh, aya dalilna gitu. Nu katilu, naon makna peringatan teh Asep? Aya nu boga ingetan saha para panitia nu ngayakeun ieu acara, tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Inget karena jasa-jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Tanpa syariat perjuangan Nabi, Islam mal nyampe ka urang. Urang nyaho Islam, nyaho iman, nyaho ihsan, nyaho halal, nyaho haram, nyaho hade, nyaho salah, gara-gara aya syariat Islam. Saha nu nyampaikan perjuangan Islam ieu adalah perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Wajarlah setahun sekali orang malas jasa kajalma anu gede jasa na ka urang. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyeun jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener tak? Bener tak? Diajar nyeun jasa ka batur atau ulah ngahakanan jasa batur bae. Apa dia teh jasa perjuangan Nabi, urang nyaho sujud nyaho ruku teh. Atuh wajarlah setahun sekali diagungkeun maulidna, hayang diajar nyeun jasa ka jalma anu kacida gede jasana ka urang. Mudah-mudahan sing jadi saksi di poe kiamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Jadi peringatan mah geus aya Asep, geus aya. Ngan perayaan anu anyar disebut bid'ah. Yuk urang gali sejarah heula mimitina. Salilah hirup Rasulullah sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi. Can aya perayaan muludan besar-besaran, can aya doang urang kieu make tenda. Rasulullah wafat, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Abu Bakar jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 poe, wafat dina tahun 13 Hijriyah. Salilah hirupna can aya perayaan muludan besar-besaran. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik Umar bin Khattab jadi khalifah. Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun. Cara aya perayaan muludan. Kabur wafat Umar bin Khattab, keur salat di Masjid Nabawi. Datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid membawa peso. Umar bin Khattab keur salat ditusuk tiburi di belakang, wafat. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah katilu. 12 tahun jadi khalifah Sayyidina Utsman. Can aya perayaan muludan besar-besaran. Kabur wafat Sayyidina Utsman dina tahun 35 Hijriyah. Terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin ku si Abdullah bin Saba. Saha Abdullah bin Saba teh? Abdullah bin Saba adalah cikal bakal lahirna Syiah di Abdullah bin Saba. Ngabunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis. Dipotong kedua kaki, kedua tangan Sayyidina Utsman, terakhir dipencit Sayyidina Utsman, dimakamkeun di Baqi. Baqi adalah pemakaman besar di samping Masjid Nabawi belah kenca di hareup, terdiri daripada 10.000 makom para sahabat Rasulullah, termasuk keluarga besar Rasul. Didinya makomna di Baqi Madinah. Siti Aisyah didinya istrina, putri Rasul Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra didinya, putra putri Rasul di darinya, termasuk cucu Rasul hiji didinya makomna nyata Sayyidina Hasan. Upami Husain mah 2 cenah makomna, hiji di Karbala Irak, nu kadua di Kairo Mesir. Upami di Karbala eta badanna, upami di Mesir Kairo kepalana Sayyidina Husain. Sebab dipenggal teh ku Yahudi di Karbala, di tajongan sirahna Sayyidina Husain dijieun bola sampai ke Mesir, disalametkeun sirahna dimakomkeun di Mesir. Tak ulama sufi anu sararepuh mah ngaharamkeun main bola. Da bijilna tidinya asalna main bola cenah. Yahudi najongan sirahna Sayyidina Husain. Itu sedeugeun eta teh kabeuki ustad eta teh lalajona. Aya nu kitu aya. Heuh, aya lalajo bola sorangan doang nu edan bae. Oper tolol. Atuh sia coba lumpat di lapang, mal teu modar sia lumpat. Capek. Ampun. Tah
mudah-mudahan ucan bisa ziarah ke Madinah sing bisa ziarah nasib amin bisa ziarah ke Baqi di Baqi Sayyidina Utsman Ibnu Mas'ud Abu Sa'ad didinya upami lebat Masjid Nabawi mamung tilu di Raudhah Rasulullah Abu Bakar Siddiq Umar bin Khattab tilu makomna Rasulullah ayana di payun posisina di Raudhah makomna terus tunjangan ujung kaki Rasulullah itu Abu Bakar Siddiq di ujung kaki Abu Bakar Siddiq makomnya Umar bin Khattab nganti Rasulullah kaburi ke Abu Bakar Siddiq aya lahan satempatin saurangan kawit naik dipakai makom Sayyidatuna Aisyah nganti aya izin Siti Aisyah dipakai makomna ternyata aya rahasia terbuka naon cenah diburian makom Rasulullah anu tempatna kosong di payunan Abu Bakar Siddiq saurangan ternyata eta tempat tukangan Rasul bakal dipakai makomna Nabiullah Isa alaihi salam tangke di akhir zaman kayak Nabi Isa dimakomkeunana diburian Rasulullah mantak sing jareritna orang Kristen orang Nasrani ngarasahan jakal gara-gara teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad urang mah untung jadi umat Rasulullah alhamdulillah sing nasibnya bisa ziarah ke Rasulullah amin hayang kan itu hayang geus daftaran encan atau rek sanu mawa pengen teu ini teu daftaranana heulakeun bae daftar ka Allah nu boga Mekah Madinah Allah loba jelema sugih ai can waktuna nasib mah geuning teu bisa indit paspor geus beres tiket geus beres jadwal diundur-undur teu jadi akhirna tapi loba jelema teu boga naon geus datang nasib ti Allah ti mana bae jalan rezekina loba nu geus bisa nasib haji umroh sabab Allah nu boga Mekah Madinah nah sing narasi urang di amin ya Allah ya Rabbal wafat Sayyidina Utsman naik Sayyidina Ali karramallahu wajhah jadi khalifah kaopat 5 tahun jadi khalifah Sayyidina Ali can aya perayaan muludan besar-besaran kaburu wafat Sayyidina Ali dibunuh ku kaum Khawarij naik Sayyidina Hasan jadi khalifah 1 tahun jadi khalifah Sayyidina Hasan can aya perayaan muludan tensi politik semakin memanas perbedaan terjadi di mana-mana akhirnya Sayyidina Hasan jadi korban politik diracun ku lawan-lawan politikna nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi Allah mayarham 150 Hijriah wafat Imam Malik 179 Hijriah wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah can aya perayaan muludan besar-besaran iraha mulai aya perayaan maulid sabada perang salib kahiji naon perang salib teh tentara Inggris datang ke Palestina memakai kongkorong salib ngabantaian umat Islam di Palestina ngarebut Baitul Muqaddas dina perang salib kahiji Islam eleh 70.000 umat Islam nu dibantai di Palestina ku Inggris anu harirup kalalabur umat Islam ngungsi dasieun dibantai nu lumpat ke Mesir anu kabur ke Turki ke Yaman ke Hadramaut anu kabur ka Persia Iran anu kabur ka Irak anu kabur ka Damsyik baheula Damsyik ayeuna Syria nyalametkeun diri sieun dibantai 1 tahun 2 tahun 3 tahun Islam lemah Baitul Muqaddas tanah suci umat Islam ketiga setelah Makkah Al-Mukarramah Madinah Al-Munawwarah Baitul Muqaddas Yerusalem kunaon disebut tanah suci umat Islam eta Baitul Muqaddas sabab pernah dijadikan kiblat salat ku Rasulullah samemeh perubahan kiblat dirobah ka Ka'bah Baitullah asal muasal Rasulullah salat kiblatna ka Baitul Muqaddas Palestina sehingga aya buktina di Madinah ketika salat Rasulullah di Madinah anu ngarewatkeun salat lohor rakaat kahiji ka Baitul Muqaddas ngabdi kiblat rakaat kedua masih keneh Baitul Muqaddas pas rakaat katilu Jibril sumping nyampaikan wahyu Allah fawalli wajhaka syatral masjidil haram maka Rasul ngabalikeun badanna 180 derajat dina kiblat salat urang ka mana ngiblat dia kan itu Baitul Muqaddas kan itu Rasul kadieu heula ka Baitul Muqaddas rakaat kahiji kadua pas katilu langsung muter 180 derajat menghadap Baitullah Makkah Al-Mukarramah sehingga diabadikeun ku Allah eta masjidna teu dipugar nepi ka ayeuna aya keneh di Madinah aya nu disebut
masjid qiblatain, masjid dua kiblat. Itu makanya diaku umat Islam Baitul Muqaddas tanah suci umat Islam. Bahkan di Masjidil Aqsa dirinya dijadikan star awal Rasulullah pada naik Mi'raj menuju Sidratil Muntaha ilal mustawa itu. Nah nu jelas perang salib eleh umat Islam 1 tahun 2 tahun 3 tahun lemah Islam daya kebangkitan. Baitul Muqaddas dikuasai ke orang Kristen Inggris. Ketika Islam lemah torojol teh aya ulama ngaluarkeun fatwa. Eta ulama kelahiran Kupah, ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Saha eta ulama ngaranna Al Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Bawa ningkung geus kesel Islam cicing wae, lain geura hararudang Islam bangkit rebut deui Baitul Muqaddas. Imam Sirri berpikiran brilian, cerdas. Dia jangan bangkitkan Islam ya umat Islam kudu dikumpulkan di hiji tempat, laju dibacakan tarikh kelahiran Nabi, perjuangan Nabi, bikin ngebakar semangat umat Islam. Ngan cara ngarayuna kumaha cek Imam Sirri. Imam Sirri ngaluarkeun fatwa, man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad utiya rawdatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga jalma nu ngamaksud macakeun tarikh maulid Nabi rek ngayakeun muludan sehingga ngorbankeun harta taraga pikiran pikeun maulid Nabi, maka eta jelema bakal menang taman-taman surga na Allah. Muridna naros, ya Syekh naon argumentasina jelema muludan menang taman surga? Dijawab ke Imam Sirri, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepati-pati umat Islam mengorbankan harta, tenaga, pikiran, ngayakeun muludan angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nyebar tah eta fatwa sampailah ke telinga seorang raja Irbil Irak bernama Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktekin. Imam Sirri berkunjung cek raja, Syekh maksudnya naon ya banyakan muludan jang naon ya urang bangkitkan Islam bikin ngarebut Baitul Muqaddas, cara nak kumpulkan Islam urang bacakeun tarikh Nabi supaya bangkit semangat Islam. Cek eta raja, cocok Syekh, cocok sih cocok, biayana ti mana? Lamun ribuan Islam datang atuh kudu aya kejo wae mah. Mulailah Imam Sirri memikirkan biaya, sabab berita susah nyiaran biaya. Da biayana can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana teh salakina biaya ka mana we mengkol nama kumaha aing atuh. Teu munafik ieu mah dunia normal, teu munafik urang mah butuh doa. Ai leungeun kieu doa. Ai duit mah kieu tah. Deuleuh heula leungeun atuh. Di dunia mah orang rumasa butuh doa jeung atuh komplit doa butuh duit butuh takulah mitnah ka kiai teh, kiai mah kudu ikhlas. Kiai teh jelema lain tong ngeret geus mah teu gawe kiai digaji henteu unggal pe ngurus anak batur supaya darak ibadah. Ai biayana eta kahirupan kiai teh dipikiran ku kolot-kolotna santri. Di Karawang loba nu koret ka kiai kolot santri. Ai di dia atuh puguti dia mimitina kok. Tak tatanggaku lah kiai meuni kuru kasedotan ikhlas. Kiai ge jelema butuh doa. Ojeng. Bo geuning loba ya diburi ya. Tak apa. Butuh doa. Ajeng geus lulus ya mah. Ya butuh doa, butuh duit. Doa butuh duit, Bud. Atuh ya mah dunya terlepas tina dunya, terlepas tina materi. Anu gratis, ad-dunya bid-duit. Wa ma bid-duit sakit. Ad-dunya bid-duit gesit. Nepi ka ngaheujeun ge mayar di WC umum. Sabaraha? Bener 2000 kita pertahankan. Jangan sampai ada kenaikan harga ngising.
sok bensin solar naik masa bodoh nu penting harga modal tetap 2000 pona bejakeun lamun kenaikan harga ngising aing nu demo ka istana nguabring kabeh turunkan harga ngising bari mau baligo gambarna tai ih amit-amit atuh dah mayar ayeuna mah pernah kula di WC umum teu mayar pan udah kudu jaga WC haji pelit astagfirullah pan ing teu ngeunah digitukeun kunaon Kak bayar ji main indit bay atau yang teu nyawa sia di dinya sabaraha 2000 ji tah 5000 gerakeun kembalian warecena ji aing ngising deui oh daripada lapur 3000 mending ka jero deui 2000an deui nya 1000 lumayan 1000 ge warece ji kana hitutkeun pret 1000an pemulangan ngising kana hitut ampun butuh do doa makana kula jauh-jauh ti Cikampek ka dieu daripada rieut sirah mikiran loba hulang-hulang hutang sok tahu karek panggih mitnah aing loba hutang nyaho ti mana aing loba hutang mending ini ka dieu sugan di dieu mah jadi doa astagfirullahaladzim ya awewe urang di tukang mitnah ya ih amit-amit engke balik ngaji ibu baralik mawa ilmu kula balik tina muludan mawa amal amplop sok tahu mudah-mudahan sing garampang rezekina jang bakal ibadah amin cek imam siri kudu aya biayana jang naon biayana Syekh cek eta raja atuh meunang nu hadir ribuan kudu dibere dahar-dahar bae mah cek eta raja kecil ulah ribet mikiran biaya kula nu tanggung jawab ondang kabeh umat Islam maka ribuan umat Islam pun datang di Irbil mengadakan perayaan Maulid Nabi tetanggung eta raja Irbil Abi Said Kaukabari mencit ontakna 500 unta mencit dombana 5000 domba tetanggung batur muludan doang gitu urang muludan baru-baru nyumbang ontak lagi eueuh aya kotok hiji gebahkeun samunikeun sieun kapanggih ku panitia bahkan anu panto imahna ditutupkeun nitah anakna pedah neuleuh eta pemuda mau proposal nyiaran biaya jang maulid indungna nitah ka anak tutupkeun patok tutupkeun kunaon sih mah itu panitia muludan cicing dia dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun keur kamalingping geus mah pelit ngah bohong deh anakna jadi satpam hareupeun panto panitia datang panitia muludan assalamualaikum ceng mana aya nya budak leutik jujur teu bisa bohong ngagoak budakna ngajawab cak make kamalingping panitia kaget cek emak ira ceng biya kamalingpingna ka mana ke orang tanya kenelah kamak ada budak jujur tuh bisa bohong budak ngagoak mak yang panitia malingpingna di mana indungna di jero rek nyamun itu jadi tolol ya budak tutur maka keluar mau kapan tuh bari nyengsol sungutna hulu budak di gedungun tolol dia cek panitia tuh bo rek mayar heul teu mayar teu naon hade ku basa goreng ku basa cek si ibu-ibu da geus aing mayar muludan miluan bisi dicap aing di dieu pokona tulis tah umumkeun tah poe Jumaah umumkeun 5.000 ih amit-amit 5.000 hang diumumkeun Jumaah alhamdulillah di mah kompak sadayana alhamdulillah makana gebragan pertama perayaan Maulid diselenggarkan di Irbil Irak umat Islam mulai bangkit dan bersatu nyambung ke Damsyik Syria ngayakeun perayaan Maulid langsung umat Islam ngahiji saha panitiana di mana di Damsyik seorang ulama besar termasuk panglima perang sejati bernama Syekh Nuruddin Zanki nyambung ke Mesir 7 peting perayaan Maulid diayakeun dengan cara setiap malam membacakan tarikh Nabi membacakan burdah sholawat Nabi menampilkan ulama-ulama ahli nazam, ahli syair, ahli tarikh, ahli sorawat, ahli burdah. Muncullah salah seorang ulama ahli burdah yang mampu membakar semangat umat Islam di Mesir. Beliau adalah Syekh Ja'far Al-Barjanji.
sehingga kitab karanganana berjanji nyampai ke Indonesia. Alhamdulillah. Aya eta jalma anu mampu ngebangkitkan semangat Islam di Mesir, sehingga ngahiji umat Islam, ribuan tentara Islam siap perang. Masalah kedua bijil, naon masalah kedua, saha nu pantas mimpin ieu pasukan. Maka singa-singa padang pasir kumpul nangtukeun sanu pantas jadi panglima. Terpilihlah salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi, yaitu Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi Salahuddin turunan darah Kurdi. Berangkatlah Islam ke Palestina, mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Tentara Inggris diusir ke Islam. Perang Salib kedua, Islam menang. Alhamdulillah, hasil perayaan Maulid Nabi Muhammad. Acana bid'ah asepnya bid'ah perayaan anak, tapi kategorina bid'ah mahmudah, bid'ah yang terpuji. Non bid'ah mahmudah teh asep kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu eueuh ti nabina tapi henteu bertentangan jeung Quran jeung hadis, eta disebut bid'ah terpuji. Nya perayaan nama anyar bid'ah, tapi eusina ieu perayaan Maulid henteu bertentangan jeung Quran, sabab eusina ieu muludan aya dina surah Al-A'raf. Mana eusina muludan teh asep? Hiji, falladzina amanu bihi wa azzaruh wa nasaruh wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Mana eusi muludan amanu bihi, ciri jalma nu iman ka rasulna. Panitia keur ngabuktikeun iman ka nabi, cinta ka nabi. Lamun teu iman teu cinta ka nabi, panitia moal daek cacapean kikieuan, bener teu? Ibu bapak para pemuda santri mending cicing di imah jang naon ka dieu da ceuk nafsu mah kitu, tapi gara-gara iman cinta ka nabi daek leumpang ka dieu. Alhamdulillah. Cinta ka nabi iya bukti cinta. Alhamdulillah. Lamun teu cinta moal ka dieu, ya Allah sing dibales cinta urang. Amin amin amin. Sing menang syafaahna nabi. Amin. Ya, sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Bukan hanya sekedar ungkapan I love you, tapi usahakan supaya you love me. Hasilna ya milu bae. Hayang mimilu jeung nabi engke hayang nuturkeun nabi tiburi hayang, asup ka surgana Allah hayang. Buktikan cintamu, karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Wow, sapoe aing ngapalkeun eta. Ya ma asep cinta we naon atau ai cinta? What is the meaning of love? Tilu pendapat. Hiji cek budak ngora, tanya budak ngora, "Hei pemuda, naon ai cinta?" Dijawab ku pemuda, "Cinta adalah cerita indah namun tiada arti." Indah terus. Datang malam minggu apel ngobrol berdua di buri imah di gemrong reungit. Hareupeun teh entok tikotok ti embe balatak teu kaambe bau tai. Indah saja meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Terasa indah. Eta nu disebut cinta butai. Nu kedua cinta menurut orang tua. Tanya mak naon ai cinta? Dijawab ku emak urang, cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah koseh. Nu katilu cinta, komentar santri. Tanya santri, "Hei santri, naon ai cinta?" Dijawab ku santri, cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat, tidak bisa diraba, tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Ada getaran. Bo, cinta ka nabi cinta. Mun teu cinta moal ka dia asep da ceuk nafsu mending di imah. Memeh init kita dina hate perang nafsu jeung cinta. Ceuk nafsu rek ka mana? Cinta ngajawab muludan. Ceuk nafsu ulah poek muludan eta hujan. Cinta teh sieun ceuk cinta keun bae hujan ge aya payung. Nafsu ngahalangan deui. Aya film SCTV FTP aja na sinetron siang. Cinta ngajawab sinetron isukan aya deui, tapi jeung muludan tahun hareup cantang tuh umur aing panggih. Beungpeung aya umur keneh tetap beurang ieu arek muludan. Hebat cinta.
nafsu ngahalangan deui lapar mending cicing di imah cinta ngajawab keun bae lapar oge sabab aing ngadenge panitia ngejo nafsu ngahalangan deui tunduh mending molor di imah cinta ngajawab keun bae tunduh oge bari muludan bari sare sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran mantak dalil eta dipapake bae ku saeta mah tiap ngaji molor bae keun bae ibu besi anu geus sare ulah diganggu keun bae bahkan kula meresep lamun kula ceramah kabeh nu halaladir sarare berarti kula balik teu kanyahoan nu penting panitia ulah sare ngabahayakeun eta trauma pernah kejadian gara-gara panitia sare aing balik teu babawaan trauma awas panitia ulah sare atau lamun panitia sare aing teh nyaho berkat aing di mana nyimpenna daripada nungguan panitia hudang aing balik lengoh aing teu babawaan bu gara-gara cinta mun teu cinta moal kadari sing dibales cinta urang amin ya Allah ya Rabbal nu kadua eusina muludan naon asep wa azzaru naon wa azzaru ngagungkeun Kangjeng Nabi nya cangkang nama perayaan muludan tam eusina mah pan ngagungkeun Nabi nah Nabi kudu diagungkeun Nabi Muhammad teh jalmi paling sempurna setuju Nabi Muhammad manusia paling mana asep tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi can dilahirkeun ka dunya ngaranna geus terkenal ieu hebatna Rasulullah beda jeung urang urang mah terkenal sanggeus lahir ceuk anak kecil sabaraha 5 nu kahiji lalaki ngaranna si Januar da Januari lahirna nu kadua masih Nopi da November nu katilu masih Febri da Febrianti Februari lahirna nu katilu nu kaopat eta masih Nopianti da November lahirna nu kalima Maerot da bulan Maret berarti Maerot bulan Maret lahirna urang mah terkenal sanggeus lahir tapi Nabi Muhammad can digelarkeun ka dunya ngaran geus terkenal punten sate acan Allah nyiptakeun naon-naon nu tipayun ku Allah dicipta adalah nur cahaya saanggeus Allah nyiptakeun cahaya Allah ngadauh ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad hei cahaya kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi nu tipayun ku Allah dicipta adalah nur Nabi Muhammad Pak sallallahu alaihi wasallam kitu jawab sing jelema anu ngaku cinta ka Nabi iman ka Nabi ngadenge ngaran Nabi tapi teu ngajawab sholawat eta jelema pangpelit-pelitna sadunya susah amat tibang sallallahu alaihi wasallam keur ngegel ge uncratkeun bae mulia Nabi Muhammad pariksa ku aing bibirna bohong muludan maca sallallahu ge berarti bisa ulah jadi jelema pelit naon sababna maaf lamun Allah teh nyiptakeun nur Rasulullah moal aya ciptaan urang ya moal aya urang ya wasilah Nabi Muhammad ya Allah beres Allah nyiptakeun nur Muhammad nembe Allah nyiptakeun aras lauhil mahfud kolam dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak namina ge Muhammad mim ha mim dal Muhammad tingali 4 huruf wasilah mim nu kahiji maujudul khalaik bisababi ayatna sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakna Muhammad hayatul khalaik bisababi hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimna nu tengah mautul khalaik bisababi maut sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalna dukhulul khalaik ila jannah bisababi asupna hamba Allah ka surga sabab Allah mempersilahkan rasul yang masuk surga duluan insyaallah ya nu hal di dieu engke aya di burianana nuturkeun masuk surga na Allah ieu nu diperingati ku urang al wasilah Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilah bahkan Nabi can digelarkeun ka dunya ngaranna geus ditawasulan ku Nabi Adam tadi Nabi Adam yen kakhilafan diturunkan di surga ka dunya sujud Nabi Adam na luhur batu nu ngampar luas bari cirik
Teureun bari maca istighfar, doa istighfar, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sabaraha tahun tobatna Nabi Adam bari sujud 100 tahun sujud. Lila-lila kapikirku Nabi Adam eueuh jawaban ieu tina istighfar, Allah can aya jawaban. Nabi Adam hudang tina sujudna brai socana bentak neuteup ka luhur, kaget aya kalimat begitu indah dibaca ku Nabi Adam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi, teu sembarangan eta makhluk nu ngaran Muhammad aya digigireun ngaran Gusti, kecuali Muhammad makhluk Gusti anu mulia. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah jawab, ya Adam ismun min asma'i auladik. Adam, ya Muhammad nami calon putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, ya mulia banget, can digelarkeun ka dunia ngaranna geus disiapkeun. Inilah yang manusia yang paling aku cintai. Maka Allah mewarang ka Nabi Adam, ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Adam, menta ka kaula kalawan hakna Muhammad, maka ku kaula dihampura anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawasul. Allah nu nyuruh tawasul, Nabi Adam anu pangheulana tawasul. Kumaha ceuk Nabi Adam, ya Rabbi inni atawassalu bihadzal walad antaghfirli hadzal walid. Ya Allah, abdi tawasul perantara putra turunna abdi nu ngaranna Muhammad, ampura kaula nu jadi bapakna. Maka Allah nampi tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir nyaritakeun Nabi Adam tawasul nyebut nami Rasulullah, diterima tobat aku Allah. Itulah asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan ayat. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bimaradih. Eta Nabi Adam diterima tobat saenggeus tawasul nyebut-nyebut jenengan Kangjeng Nabi Muhammad. Hiji tanda kasampurnaan Nabi. Nu kadua, mana asep tanda kasampurnaan Kangjeng Nabi? Yuk urang agungkeun supaya tambah cinta iman urang ka Kangjeng Nabi. Nu kadua, Nabi Muhammad lahirna beda jeung urang. Beda kumaha asep? Kaayaan terjadi begitu hebat. Ketika Rasulullah ditanya ku sahabat, akhbirna an nafsika ya Rasulullah, tolong ceritakan ke kami tentang kejadian kelahiranmu ya Rasulullah. Rasul jawab, ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nurun adha'at kusurur rum wasyam. Umi kaula Aminah nyaritakeun ketika kaula lahir malam Senin Mekah keur poek ngadadak caang, bahkan cahaya kaula tembus sampai ke negara Romawi, sampai ke negara Syam. Keur lahir Rasul bagaikan matahari nu bijil ngadadak Mekah jadi caang. Maka aku Imam Ja'far Al-Barjanji ditukil aya kalimat wa muhayyal kasyamsi min kamudiun asparat anhu lailatun gharra. Rasul lahir bagaikan matahari yang terbit ngedadak membelah gelapnya Mekah menjadi terang benderang. Aya deui moal nu lahir doang kitu. Heuy, aya deui moal nu lahir doang kitu keur poe kada caang salalemur, aya deui moal manggih deui. Tatangga kula mah di Cikampek tibalik Ceija ngalahirkeun tengah peuting keur caang listrik pas pareum. Tibalik eta mah minan nur ilad dulumat. Tina caang jadi poek. Hulu orok geus nongtot rek bijil. Bidan geus kolot eta bidan senior. Salaki Ceija gigireun bidan ngabantuan. Begitu pareum listrik atuh poek. Bidan rumpu rampal leungeunna neangan hulu orok. Da poek. Ngarampa kagigir teuing. Gok salah nyekek. Bidan kaget salaki Ceija calangap. Ayo gara-gara pareum risik hulu orok jadi ngaleutikan. Atuh salaki Ceijah gogoakan bu bidan, ih geli yo malain hulu orok lain. Naon atuh ceng yo mah hulu kobra. Masya Allah, orok jabri kecekek, untung teu macok bidan. Ih mun macok bahaya, bareuhna kebel. Ece lain nyengir mikir. Anu baroga bikang parawan bejakeun ka si Nopi, si Reni, si Rita, si Dewi, si Sri, si Neneng, si Eis, si Elis bejaan. Si Rina bejaan si Rina.
ulin ulah peting teuing ceuk saja bubarok loba orai laliar tengah peting sekali macok ngebahayakeun ya kadang-kadang indungna nu sok ngabebaskeun anakna pedaya kabogohna mawa ninja kajebak nopi kajebak eta lain motor kabogoh sia lain menang nyewa 30.000 ti babaturanana digerung-gerung hareupeun si nopi wis bari ngajingjing martabak endog karesep indung si nopi nepi ka kabogoh indungna ngagoak aceng jeung saha sorangan mah eta mawa naon karesep emak naon aceng martabak endog apal ti saha pan si eneng ngabejaan kula mama resepna martabak endog beuni pengertian mak si eneng ek dibawa ulin heula ku kula peuting ieu nya atuh heug bae dibebaskeun si nopi naik motor diburi tek nonggeng maaf kak beda itu saya itu digerung-gerung nopi nangkep dinupoek di rem awas ya nopi dengekeun modus eta lamun bikang parawan dibonceng diberi na motor ku kabogohna dinupoek di rem ngadadak itulah modus gerakan Sunyoto naon susu nyondol na tonggong ajur sia bikang indungna ditanya mak meni bebas anak parawan dibawa ku lalaki ka mana-mana asep kabogoh si neng mah bager eta mah budak lalaki na bager mak dengekeun sabager-bagerna budak lalaki ayeuna mamawa bikang parawan tengah poe tengah peuting kanu poek eta ibarat nitipkeun kotok kacareuh ya iyalah teu beunang dagingna ge bulu-bulu wae mah beunang careuhna nararekan sebel cicing sia careuh dengekeun sia loba careuh narekan akhirna naon nu terjadi indungna jojong di imah nyikat martabak endog bikang parawana dinu poek keur di endog parawan kudu eling ieu zaman geus tiguling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ke panginepan sapeting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan lamun geus kajadian kitu indung wirang bapak tatangga kiai salelembur kabagean warirang non warirang bau makana lamun di hiji imah aya nu zinah tadi usir tadi gerebeg maaf 40 suhunan kakulon kawetan kakaler kakidul kabeh kabagian dosana pantes ketika datang musibah kabeh kabagian satu makan nangka semua kena getahnya bener tak habis pikir jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai aing doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk sateu ngarugikeun batur datang bateguran ti Allah kabeh rugi heuh nu jina sia nu mabok sia nu judi sia nu doraka sia tapi ketika Allah nurunkan bencana lain sia bae nu cilaka indung bapak adi lanceuk mamang uat tatangga jauh tatangga deukeut kabeh kaberod-berod kabagian cilaka can pernah aya banjir longsor musyawarah sugan cek banjir belok imah kiai liwat teu bisa imah kiai ge kakeum kiai nepi ka nerekel naik tangkal kalapa nyalametkeun diri make kolor tak kiai geus samping nanti heula ke bawah banjir untung kolor paguh coba lamun jeung kolorna ka bawah rek hiber ka mana eta piit datang mah teguran kabeh kabage itu pada lagu nanti masing-masing kiai doang nu teu butuh ku kiai da anu paeh mah keukeuh kiai nu disiaran bener teu nu ngamandian mayit kiai nu ngaboehan nu nyolatan nu ngagotong astagfirullah
wah pelecehan ya pelecehan nyiksa sia maka kiai itu geus capek nu digotong innalillahi sentimen nu ngagali kubur cekek sekalian geus sia nu dikubur kawalat sia kiai maut teh lah sanu nguruskeun mayit sia kiai mah ulah maut karak gering ripu sarerea nu bisa ngamandian mayit karena aku mayit dilelep-lelep kakulah leuh anakna sugih cek anakna geus bangke abah bau teu dimandian taikeun kana mobil bawa ka mana steam mayit disetim sekalian seuseuh huluna giles butuh ku kiai butuh doakeun sing paranjang umurna para kiai para asatid amin da urang butuh ilmuna butuh nasihatna butuh doana leres teh ngagungkeun Kangjeng Nabi sok baca deui biografi Kangjeng Nabi kehebatan kemuliaan kesempurnaan Kangjeng Nabi teh manusia paling sempurna can digelarkan dunia ngaran geus terkenal Nabi teh manusia paling sempurna ketika dilahirkan Mekah gelap gulita menjadi terang benderang bahkan cahaya Nabi sampai ke Itekak karena Karumawi sampai tembus ke negara Syam nyebarna bahkan terjadi ketika kelahiran Nabi malam Senin Caang di istana Al-Madaim Persia terjadi rusuh naon rusuhna cahaya Rasulullah sampai ke istana Al-Madaim Persia 14 tihang istana barulah retak sabab teu kuat nahan karena cahayana Kangjeng Nabi Muhammad atuh majusi nu puluhan ribuan tahun teu parem-parem ketika Rasulullah lahir parem teu kuat nahan karena cahayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah manusia paling sempurna bu tentu napa orang aya harapan ti manusia paling sempurna orang hayang menang syafaahna eta naon sababna nu ngajadikeun umat Islam mulia di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat nu sejen gara-gara urang aya Kangjeng Nabi eta gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi ka umat Islam jujur lamun ngukur kemuliaan urang ku salat urang dibandingkeun jeung umat nu sejen da umat nu sejen mah teu bogaeun salat 5 waktu nu boga salat 5 waktu teh urang umat Islam ngan lamun ek jadi ukuran salat urang mulia urang di hadapan Allah diri si Asep Mubarok pribadi khusus nyadar diri tahu diri kualitas salat si Asep Mubarok boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisaeun kualitas ibadah urang masih kene jauh lain suudon goreng sangka ke Allah lain urangna tahu diri mun ek jadi ukuran salat urang jadi mulia urang di hadapan Allah da umat nu sejen mah teu bogaeun salat 5 waktu maaf tapakuran ku diri masing-masing geus nyampe mana salat urang kualitasna boro-boro khusyuk tumaninah ge can bisa takbir teh keur peureum mungkul we hayang khusyuk kadeuleuh meni muter eta leungeun Allah Akbar begitu bar depan panon lain tempat sujud orang mah lain kalau kan neleuhan samping batur di hareup BHS mahal aing aing mah atlas ge halus Allahu Akbar cek malaikat Asia balanyana di mana tolol keur salat mapayan harga samping keur salat urang panon kaganggu irung jujur maaf ya imah nu deket masjid waktu na salat ulah ngagorengan lauk asin bisi nu salat lohor keur lapar seng lauk asin hasibna mebes ka masjid nu salat langsung murilit aduh cocokna jeung jengkol ngora ngabahas jengkol ngora keur salat gara-gara irung encan ceuli kaganggu komo urang lamun geus hayang khusyuk eta salat jadi bubar kahusuan gara-gara digoda salat urang kuliang jubur pasti anu ngalaman ya urang di salat nahan hitut pasti bagaimana ekspresi orang salat nahan hitut nah sok ngagerebeg awak bener teu geuning asepnya ho pan aing ngalaman bubar jauh mungkin Asep orang mulia gara-gara diukur tina puasa Ramadan orang jauh keneh kualitasna mungkin gara-gara haji umroh orang jauh keneh kualitasna
Ari geus gara-gara naon urang mulia di hadapan Allah? Jawaban dengan ukur hiji, gara-gara ayat cintana Kangjeng Nabi Muhammad, gara-gara menang syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana saur Kangjeng Nabi, syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaah kaula di poe kiamat eta teh hak, yakin bener ayana. Sing saja jalma nu teu percaya kana syafaah kaula, maka eta jelema moal menang syafaah. Hayang menang syafaahna hayang. Sok bari bebenah neangan anu tempat iuhan. Eta nu ngajarikeun urang mulia di hadapan Allah gara-gara aya syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jujur di poe mahsyar kabeh jelema marenta tulung daratang ka nabi-nabi. Nabi Adam nu pangheulana didatangan, bringsa kabeh jalma datangna ka Nabi Adam. Jeung Nabi Adam aya naon ka darieu? Kaula rek minta syafaah Nabi Adam. Kumaha jeung Nabi Adam? Hampura kaula teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Adam? Sabab kaula pernah nyieun kasalahan sehingga kaula taubat sujud ratusan tahun hayang diampura dosa ku Allah. Izin kaula ku Allah. Mending datangan tu Nabi Nuh, datang ka Nabi Nuh eta jalma-jalma cek Nabi Nuh aya naon ka dia rek minta syafaah Nabi Nuh, anjeun Nabi mulia. Kumaha cek Nabi Nuh? Hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Nuh? Kaula diberi umur panjang ratusan tahun tapi kaula teu bisa mawa umat Islam anu loba, bahkan anak kaula teu kabawa Kanan teu kaimankeun. Izin kaula ku Allah. Mending datangan Nabi Ibrahim, kabeh datang menghadap Nabi Ibrahim minta syafaah. Cek Nabi Ibrahim, kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Salilah hirup kaula, kaula pernah ngabohong. Ngabohong naon? Bapak kaula tukang nyieunnan arca patung sesembahan. Eta patung-patung nu laleutik diajur-ajurkeun ku kaula peuting, disesakeun patung panggedena teu diajurkeun. Isuk-isuk bapak kaula nanya, ya saha nu ngajurkeun patung sesembahan? Kaula didinya ngabohong. Bah, nu ngajurkeun ieu patung nu laleutik itu patung panggedena. Teu gentleman kaula. Izin kaula ku Allah. Mending datangan Nabi Musa. Cek Nabi Musa aya naon ka darieu? Minta syafaah Nabi Musa. Cek Nabi Musa, maaf kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Musa? Salilah hirup kaula, kaula pernah nyen dosa. Dosa naon? Maehan, ngabunuh. Kaula pernah ngabunuh. Si Kipti utusan Firaun dibunuh ku kaula. Mending datangan tu Nabi Isa. Datang ke Nabi Isa, jalma-jalma kabeh di mahsyar. Aya naon ka dieu? Minta syafaah Nabi Isa. Jeung Nabi Isa, hampura kaula teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Ku ayana kaula di dunia loba jelema sesat nganggap kaula sebagai anak Allah. Izin kaula ku Allah. Mending datangan itu aya jalma nu keur sujud. Saha eta Nabi Isa? Eta hiji-hijina Nabi Rasul Allah nu paling suci, salilah hirupna can pernah nyieun dosa sabab hirupna dijaga ku Allah. Saha eta? Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Maka Rasul digugahkeun ku Allah. Irfa ra'sak, Muhammad, gugah, angkat wajah anjeun. Rasul gugah, terus widi izin ka Allah. Ya Allah, izinan kaula supaya kaula bisa nulungan umat kaula. Kumaha sar Allah? Isfa, hayo geura syafaatan. Rasul ngagero ummati ummati. Insyaallah yakin nu halal diri dia bakal aya di payunan Rasul engke. Da urang khusus nu boga hak syafaah Nabi mah. Jelema can pernah iman teu percaya ka Rasulullah, boro-boro bisa nyamperkeun hayang ningali wajah indah Rasulullah teu bisa ningali. Tapi kita nanti bisa melihat memandang wajah ciptaan Allah terindah, yaitu wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya sing jadi saksi, cangkelna capekna lempang jauh ka dieu justru bakal jadi saksi di payunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
gara-gara cinta na urang ka Kangjeng kan sahabat pernah ngawartosan Gusti aya tiket khusus kanggo dipayunan Gusti di yaumil mahsyar aya naon Gusti hiji jalma-jalma umat kami sok resep ngabasihan bibirna ku istighfar jeung maca sholawat maka al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas nguningakeun la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar daya manfaat pikeun umat Islam akhir zaman sabada maca Quran aya dua ucapan anu bermanfaat deui naon hiji beurang penting loba istighfar dua beurang penting loba maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok ibu ti ayeuna ramekeun di imah supaya leuwih berkah loba nu tadarus loba nu maca sholawat loba nu zikir loba nu istighfar insya Allah baheula mah indung rek nyarekeun budak bari diayun teh zikir bae indung baheula mah orok di mandian dibedakan di keu putih disedok disifat dipangku ku indungna eta budak leutik orok diajakan ngobrol ku indungna sing soleh bager Allah ya Rasulullah ibu sok kitu aing ngobrol jeung orok sok ngomong naon atuh budak dipolototan anak ta ieu maka nanya anak saha pu anak sia eksare budak di ayun-ayun lain dikirin salawat ayun banting budak na ayunan perem ma ayun ma di ayun hayo pada hari Minggu kuturut ayah ke kota malah eta nu dibaca tengah peuting nya budak lain molor molotot budak mikiran lagu yang gerope Minggu dari ulin ka kota jeung ayah keun bae Asep da lagu budak ke lagu budak ngandosina nitah ulin ganti ku indungna atuh laguna nu ngadidik ibadah perem ceng mah boga lagu menang muludan judulna hari Jumat pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan halus eta mah pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib tuh ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah tulis Pak Uda luka dua bapakna ceng perem bapak ge boga lagu matematika dengan kenceng ji jeung hiji jumlahkeun jadi dua lamun bisa ngaji engkena bisa ngadua itu kan halus eta dua jeung dua jumlahkeun jadi opat mun bisa ngadua ke bakal menang berkat lumayan 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8 mun loba berkat malah hese barang hakan lumayan 8 jeung 8 jumlahkeun 16 seubeuh barang hakan pasti bakal awet beas lumayan 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa merek kami toha halus 32 jeung 32 jumlahkeun 4 geus bager kami toha pamajikan bisa 4 nah eta setuju bapak-bapak yes ibu-ibu setuju pasti bu hayang boga salaki setia hayang kuncina aya di ibu tilu akhlak si Teh Khadijah pake hiji ibu sing pinter nyenangkeun salaki ku bahasa ulah cere kasalaki teh ulah popolo tapi tadi Ustad laporan ke Haji di dia mah di mana daerah di Senang Hati macana ibu-ibu na bala lager kasalakina salakina keur loba duit mah jamun salakina teu boga duit kumaha saruba aja orang Cikampek ngadenge harga naik salaki teu boga duit atuh sungut pamajikan mari lu naik tung keripit hai tulang bawang beberi nyongcong 13 duit kasalaki ngajak perang mun salaki duit na carang kasalaki wung wung wang wang di dapur meuni trong treng trang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki cawat ciwit bari gudak kita kebirit ngabibita sayang berit dengekeun ibu-ibu dengekeun jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya ilahi jagalah suami jangan kau sakiti marahnya suami murkanya ilahi mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing mending buka kutang jeung samping asongkeun jubur jeung pingping
mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngora geus melendung. Cek ibu-ibu salaki cekekeun jurig. Bo dua senangkeun salaki ku tingkah laku. Siti Khadijah lamun ngobrol jeung Rasulullah sok tungkul, ari ibu tungkul teu. Kumaha atuh? Geus matangga, mata bijil, ciduh muncrat ih amit-amit. Praktek balik muludan ke di imah jeung salaki pahareup-hareup leuleus. Cek salakina hasil muludan karak nilep hulu. Rasulullah di mana-mana lengoh teh hasil. Siti Khadijah mah halakna sae senyum bae. Cek Rasul kunon anjeun senyum padahal nyaho kaula teh hasil. Anjeun pasti lapar. Gusti abdi mah senyum teh binga ningali caroge abdi tiasa uih deui aya di payuneun abdi ayeuna. Tapi kan anjeun lapar, leres abdi lapar, tapi abdi geus niat puasa. Ari Gusti puasa, kau lagi puasa, atuh urang puasa babarengan, ngajakan puasa. Salaki balik gawe teu hasil ngajak puasa, lain ngajak salaki balik gawe teu babawaan, datang ka imah pamajikan nyengsol sungutna. Salam teu dijawab-jawab acan. Cek salakina kunon ieu teh teu puguh-puguh lah aing curiga sia gawe tapi teh hasil bae bohong sia mah ulin. Ya Allah nyai akage gawe ngan meureunnan takdirna we can menang duit pe ieu sabar atuh nyai sabar. Nah kakak bisi kakak lapar tuh di dapur aya goreng sabar. Goblok sabar digoreng sia teh. Cek salakina ulah kitu sia nyai kawalat. Nah kak cocolkeun kana kawalat. Salakina nafsu. Gas tolong ngomong hayangna naon si ayeuna nya atuh da ka urang teh rumah tangga puluhan tahun eueuh kamajuan ngomong ta tadi atuh hayang maju didorong ku aing make roda ka malingping lain kitu batur-batur rumah tangga teh imahna motorna mobilna bahkan tadi ibu-ibu keur ngaji ibu-ibu gigireun kula meuni bongkok ibu-ibu kunaon emas kongkorongna 6 kilo ya ibu-ibu mah ngaji teh neuleun emas batur. Cek salakina geus hayangna naon si ayeuna pisah we ka ayeuna mah awa bagus pisah bagus balik ka kolot sia ka ditu ari anak bawa aing teu ngajuru ari harta teu bogana naon aing hawu hiji-hijina bawa ku sia ka ditu ari imah jang sia heug bae kakak cicing di mana aing milu kumaha ieu teh atuh lain ngusir eta mah ngungsi. Ya Allah pasti rumah tangga aya masalah aya jabunya aya mudah-mudahan sing diringankeun ku Allah amin. Tetep urang bisa ngajaga rumah tangga urang hayang berkah rumah tangga hayang eusian ku jalma-jalma nu ahli zikir ahli istighfar maca sholawat rajin tadarrus pan baheula mah bari imah sederhana oge areling bae ka Allah. Moal malam menjumaah ti magrib nepi ka isya bari can aya listrik baheula mun ngaliwat teh teu sieun naon sababna ti magrib ka isya pasti we di imah ieu teh aya nu maca yasin belah ditu aya nu maca waqiah aya nu maca sholawat baheula mah kitu aya nama imah pagedong-gedong pamewah-mewah malam jumaah geus teu kadenge yasin acan geus leungit malaikat rahmat teu datang aya nama teu eueuh nu ngajemput nu kadengena salat jurig be di imah gedong teh nama di isuk di magrib nepi ka isuk salat jurig nu kadenge eta malam jumaah imah belah ditu ngagoak di imah blang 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 dublak tung ting tung tung jaipong malam jumaah imah belah ditu aya deui TV musik TV musik akina mah di kamar la ilaha illallah la ilaha illallah incuna di tengah imah netel TV cek akina asyaku endah ya dikir gaul akina malaikat rahmat teu datang kalalabur deui imah belah ditu lain deui ti isuk ti sore nepi ka isuk malam jumaah
Nah dua poe aing latihan eta bisi tegenah ya nu datang lain malaikat rahmat jurig darah datang jika tuh ondang deh hasil muludan teh kirang bara unggal poe teu bisa atuh saminggu sakali malam Jumaah dan teu nepi ka isuk ti magrib nepi ka isya pinuhan deui eta imah ku suara-suara thayyibah aya nu tawassul aya nu zikir aya nu istighfar aya nu maca yasin insya Allah kudaya hasil nanaon ge mudah-mudahan sing menang hidayah taufik rati Allah amin ya Allah ya Rabbal sabab ku karareung aya musibah teu eureun kamari ge Panegering Lebak Banten terjadi aya naon deui bayah aya gempa nya aya diprediksi Sukabumi ya Allah geus aya we nu memprediksi BMKG Sukabumi diwaspadai geus karareung pa musibah di mana-mana si orang geus anu ngondang cenah geuning eta musibah teh aya nu nyieun nama Allah nu ngagerakeunana Allah tapi aya nu ngondang saha nu ngondangna kalakuan jelema-jelema keneh anu geus sararombong ka Allah tak pernah Sarip Hidayatullah Sunan Gunung Jati ceramah di hareupeun santrina dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegor ku musibah lamun ngondang eta musibah geus araraya di Indonesia saha syekh nu ngondang musibah hiji geus loba jelema para roho ka Allah aing ngangkat besi mah 50 kilo kadua gaeun leungeunna ngangkat semen 2 sak kadugaeun leungeunna tapi loba jelema ke di akhir zaman teu kadugaeun ngangkatkeun leungeun tanpa mawa beban tanpa mawa besi 50 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 loba jelema geus teu karuateun sahde nu ngondang musibah syekh di mana pemimpin-pemimpin aya di Indonesia zalim sarakah ka rakyat-rakyatna memehna nu dipakena politik nempok ka nu laleutik aya geus cicing di luhur nu dipakena politik nipu ka nu laleutik ieu loba terjadi seperti kitu leres loba pemimpin zalim akhirna naon nu terjadi geus cicing di luhur rakyat nu dihandap nu raributna nu kalaparanana sementara harta-harta Indonesia anu miliaran triliunan dirampogan ku maranehanana nu nabeuh nu ngampar-ngampar nu seubeuh tak kitu bantuan Jawa Barat Jawa Timur nu malarat tetep malarat di laluhur makin makmur bener listrik neon tai kuda di kadutan rakyat teutik kalaparan teu naon-naon nu penting beteng abah beteng ibu di laluhur ngagerendutan eta teu kitu kabeh sok sanajan kitu ge aya nu saroleh aya nu sok ngabelaan rakyatna urang belaan ku doa orang mudah-mudahan nu keur marengkol tina aturan-aturan Allah sing geura-geura merenang hidayah taufik ti Allah subhanahu wa ta'ala supaya tentrem di Indonesia stabil di ekonomi Indonesia leres teu atuh geus puluhan tahun merdeka kudu geus sejahtera da Indonesia teh beunghar nepi ka Belanda datang hayang ngarebut sabab beunghar Indonesia teh minyak gas bumi aya di Indonesia negara batur teu boga di urang boga emas inten berlian kumplit aya di urang timah tembaga aya di Indonesia ayeuna terdeteksi 118 pegunungan Sulawesi dan Kalimantan mengandung emas nu aya oge can kagali kabeh Bogor Pongkor pan keur digalian keneh ti baheula eta kamari sakali menang 60 kilo begitu ditimbang tina kiloan luncat sorangan eta emas atau Mas Marno ke dagang bakso digotong di kilo ngahaja 60 kilo encan lanceuk na Mas Bejo berkah Indonesia mah alhamdulillah tapi kekeh kalah makin loba nu sangsara loba teh rampogna di luhur triliunan miliaran triliunan dirampogan mudah-mudahan sing marenang hidayah amin ya Allah ya Rabbal sari cenah nu ngondang musibah cek Sunan Gunung Jati loba jalma-jalma ngahina karena amalan ulama soleh yang modal tadi Aisyah terasa 10 dan mah cicing bae ulah waka ngaharamkeun sabab loba ulama soleh nu ngamimitian ing ngayakeun muludan ente teh seneng marhabaan cicing ente teh seneng kana tawasulan cicing ulah kang haram-haramkeun ngamusyrik-musyrikeun kitu ya terjadi na musibah ya
geus loba nu ngaledek kana ibadah-ibadahna ulama saleh. Sadi nu ngondang musibah loba umat Islam resep semangat nyeun masjid tapi embung ngeusian. Pan kercan boga masjid tapi kadaya papanasan di jalan ngagotongan gentong. Lemparkan saja. Mangga tina apaan saat dilempar mudah-mudahan selamat di perjalanan, anu tengah lempar mudah-mudahan nyara rungsep. Sok anu nyiaran jariah di jalan aya salah teu salah nu salah mah umat Islam nu sararugih na pelit. Mun nu sugih mah datang ka jalan, he panitia bubar ulah ngisinkeun nyeun masjid nyiaran jariah di jalan, aing nu isin aing beunghar sugih di dieu bubar cek panitia bubar si bubar ieu dana ti mana jang nyeun masjid kula nu mereskeun. Hebat jelema sugih kitu nya nuhun atuh Kang Haji ek dibereskeun mah kula moal papanasan di jalan nih guys tolong omong gentong kasisikeun kabel gulungan sabar teh biayana sabar deui nya kurang lebih 800 jutaan deui geuning loba keneh teruskeun heula di jalan. Astagfirullah anas gentong dikasisikeun hei jelema kitu mah rejeng asupkeun kana gentong gua rolongkeun nepi ka binuangeun ka ditu atuh moal maju-maju Islam nganu unikna eta masjid geus dijieun eueuh nu ngeusi. Keur menta jariah di jalan daek papanasan jang masjid ai masjid geus jadi eta nu menta jariah eueuh ka masjid eueuh resep nyieun mung ngeusian. Sadeu Asep nu ngondang musibah loba jalma-jalma ngaku iman tapi masih resep ngadaharan barang-barang riba anu diharamkeun ku Allah. Punten dokumenter ku Mang Haji Roma Iraha Irama eta favorit kula baheula lamun ke dikobong di pasantren baheula hiburan naon-naon hiburanna di nu hajat mun tatangga pasantren anu hajat pasti nanggap layar tancap film santri ti isu geus musyawarah mengatur strategi jam sabaraha ngabring nonton begitu beres salat isya jadi kobong geus eueuh barudak santri aing katinggalieun da ama ajengan di masjid di panto masjid aing isin ka nyahoan cek ama Asep ka dieu mun ama budak santri ka mana nggak bohong aing dosa jujur bae geus da nonton film ama kanu hajat nya ama ari si AA teh anak ajengan pugu anakna nu mingpin nonton aing bingung serba salah jujur bae daripada dosa nya si AA nu mingpinna ama Asep susul reak aing lumpat di ajengan mah nyusul teh titah balik aing salah sangka dikira aing nyusul teh ngabaturan nonton nepi ka sawah galengan sawah santri sing kurubut na samping kieu lalajo film adak ajengan di hareup Sep jeung saha jeung samping ama nyahueun laju nanyakeun kula dibejakeun kula nya nu mingpin nonton astagfirullah kumaha cek ama Asep susul nya geus disusul ka dieu nitah balik teuing urang husnudon baik ka guru alus sangka ama nitah nyusul berarti kula nitah ngawal AA di dieu menjaga keselamatan AA di tempat nonton berarti carek nonton atuh aing ge beuki diuk aing doa eupan film nanti jauh teh beri prima si doyok Susana nyeblorong Roma Irama soneta asal mulai film Oma geus rame penonton tepuk tangan Oma naik kuda nih filmna La Satria bergitar jeng kadenge kene ku aing ta musik Oma eta Oma naik kuda terutak jeng eta mulai film Oma eta musikna kitu terutak naon eta aing tega ka aing nyebut kuda sih Oma lumpat terutak ayo saya nyebut kuda deh Oma ditembak keuna kana ping-pingna diusap ku Oma astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu tapi aku yakin semua kezaliman pasti ada akibatnya insya Allah. Assalamualaikum. Oma majeng penjahat gak assalamualaikum wae soleh Oma teh
Oma lupa tentak eureun kuda da aya awewe nyabrang. Bikang ditegor ku Oma, kau kah itu Rika? Titin. Oh Titin. Ternyata aku salah. Assalamualaikum. Oma didatangan ku jamaahna. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Pinterna Oma dirinya, lamun aya musibah naon bae oge ngajawabna make lagu. Jago Oma teh nyeun syair. Naon sababna cenah loba musibah dijawab ku Haji Roma Irama, itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Geus loba jelema poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa, lebah pimpinan sarakah teu inget ka rakyatna deui. Bener? Di zaman sekarang eta ciri Oma eta. Oma lamun nyanyi ujungna muriang. Gebreg kitu aing eta. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul, tilok tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan, lamun geus nginjem duit, oh, menang jadikan jadinya eta lagu, ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 3 juta, pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Curiga ya kadele ya beungeut Bang Emo kadele ku aing mencurigakan ya. Ayo sia terobah-robah tertobat, hati-hati. Kullu lahmin nabatan minal haram pannaru aulabih. Setiap daging getih nu dicitak tina kadaharan riba, maut teu kaburu tobat, maka di akhirat eusi beuteungna diganti ku Allah make seuneu neraka. Tobatan buru-buru. Lain nguntungkeun nginjem kitu teu kalakah meakeun harta urang nu aya. Imah jadi boreh, warung jadi boreh, tungtu nama warung dicokot kunyana, imah urang dicokot, kebon dicokot. Hutang pokona sakitu teu naik-naik, pan anu naik mah bunga na eta nyekek terus. Mentak loba nu bebeakan, pantes diharamkeun ku agama. Sabab lain ngabantu eta memantak ngarusak ekonomi umat Islam. Ulah kajebak awas. Mudah-mudahan urang sing dibersihkeun ku Allah ya. Eusi-eusi beuteung urang ieu tina perkara nu haram sing dihalalkeun dengan syarat yuk ti ayeuna mulai taubat ka Gusti Allah. Hayang menang syafaat teh hayang rajin baseuhan bibir, loba zikir, loba istighfar, loba maca sholat. Terakhir sanu menang tiket syafaat Nabi birrul walidain, umat kami anu teu eureun-eureun berang peuting teu eureun-eureun ngamulyakeun indung bapakna. Makana pantas aya sabalikna ancaman Nabi al-aqu liwalidayhi, jalema nu sok nganyerikeun hate indung bapa, maaf sok sanajan rajin salat fardu sunat teu katingaleun, haji umroh tiap tahun, puasa fardu sunat teu katingaleun, tapi di akhirat moal menang syafaah Nabi gara-gara di dunia na eta jalema tukang ibadah tapi rajin nganyerikeun hate indung bapa, nepi ka paehna teu meunang ridho indung bapa moal menang syafaah. Mudah-mudahan anak orang sing saroleh. Kadang karma berlaku, baheula urang sok nganyerikeun hate indung bapa ena dibalas ku anak-anak urang sok tegkan hate. Baheula urang teu nurut ka indung bapa dititah ena dibalas ku anak urang ini tah sok hese. Tinggal istighfar bari teu eureun urang ngaduakeun anak-anak urang sing saroleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan manfaatna hampura tina segala kekurangan. Sakali deui sim kuring kacapean Pak ungi tadi witi carita langsung ka dieu ayeuna peuting ka bayah. Hampura baekeun bae teu nanyakeun ge. Atuh can ngadoa diuk heula euceu, tuh geuning nu teu sabar teh lain aing lain.
Urang ngadoa sarengan aminan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karibina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfad wa qurrata 'ainin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma rabbana ya Allah hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.